lain jak euy. Eta mereka mana bingung kunaon deka asa di mau teh bingung we deui deka. Aduh, tarang beugi sulah geuning kumaha teh. Buuk dikahareupeun sok mama teh sorangan mana kumaha ieu teh. Ya eta bingung dek oge teh bener. Da buuk teh kuat tapi ka eueuh ieu teh. Geuninganannya kitu ngararas. Bingung mikiran haji ka dewek mulikeun tara mayar wae. Didinya mah mikiran batur mah mikiran negara, mikiran naon, ieu mah mikiran hayang dibayar menikah. Aduh, lenang kitu menik sok ngomong teh sorangan, dikuncukeun bisa ke si Semar puguh meureunna maneh teh jak. Bisa diigekeun ngahasilkeun duit teh kieu mah teh si Semar ge maneh teh geuninganan kangangguran. Nah, kitu-kitu teuing sia teh ka aing teh. Da kieu emang murah buuk teh. Maneh teh kahakanan teu bergiji, atuh kahakanan teu rirarong. Asin jak nu kitu. Nah eta tarang lega teh geus boga naon atuh. Bana kitu sugan bana. Batur mah sirah lenang ka dieu beuteung bureuteu, mantes da loba bana mobil di mana. Beutungna ge begang aya. Dekanya eta tong sok bingung matak oge. Tempo dek awak montok. Bana sarua aing teu boga bana mah. Nah, atuh. Awak-awak heula atuh. Sawah boga. Henteu. Sarua kos dia we. Melakna di dieu dek ya teu da sarua. Bisa ge sarua kos aing. Dengan dek ada montok rada gagah. Tapi Nah, kitu nama euy. gunuyat beuteung bureuteu ku batur teh anjing bos di mana cenah meureunnan. Remaja dek teh nafsu keneh ieu teh kasih bokir da aing kamari aing teh di Aisyah sawah. teh naon masalahna kuat teh kariweuh. Aing keur nguseup coba di baledog batu aing teu ngeunah kana hate. Neteuli aing ka ayeuna teh jak nafsu. Udah boga babaturan nu bonge sia mah. Nya eta da aing hayang nang we teh sabenerna mah jak euy. Geus ulah sok kitu katutuluyan. Tuh udah ngagremet aja hate mah Maneh jak keur euy. teh. Hayangna mah kitu da dek. Tah. Aing buka tepak 5 bageula ti aki. Dewek oge pagawean kitu teh jadi kieu tuh botak. Nya euy aduh aing kumaha da ngagonokna hate mah teh. Mengeus tong sok katutuluyan. Itu aya nyamperkeun. Tah, ku aing dipanca si goblok. Ini tetah nyamperkeun geuning ka dieu. Dieu Kita hampura, ini masalah kemari. Aing mah supene kasihan nafsu aing teh kamari dirupus ku taneuh bagong. Lah, aing teh. Aing ngagonok lah gero hate ye, ku sia teh goblok lah. Gitu orang saling bebaskan we sarua da wengek minta hampura ka dieu teh. Hampura geuning. Pawe hampura isukan kitu deui ka aing lah. Orang saling bebaskan we. Teu ngeunah aing pokona mah. Orang saling bebaskan we, heuh. Teu ngeunah. Beureung enggak hampura mah, orang saling bebaskan we, heuh. Teu ngahampura aing mah. Ngopi. Ayo urang ngopi aya mah ka warung. Teu hampura bagong. Teu bawa aya mah kopina. Geus beda de hampura si eta teh. Aing ngagonok jak lah na jero hate lah. Kumaha urang teu mawa duit. Urang ka warung we ngajak heula. Tuh na si bagong. Teu hayang aing mah. Ayeuna. Ayo. Ayo urang ka ditu ka kopi. Aing majak beuki kusing aing majak. Lain asa parah. Heueuh. Ayo lah mending ayo di ditu di warung ngopina. Mantong atuh sia mah ah. Dia wae ngopina. Heuh dek beli heula tuh, heuh. Beli kitu mah. Beli kopi cenah. Nafsu keneh jak kita kasih bagong teh Ulah sok dendam kitu. Loba kegeh aing mah Pan bukan teh mah. batur nguseup, batur kulin lain. Da aing kamari dirubus tuh anu aing pusing. Itu tuh aya motorna kekesan ku aing mah lah. Montong. Erek lah ku aing dikempesan jak. Montong. Cicing di dia maneh mah ku aing dikempesan lah. Manusia. Nah, aing dikempesan sia bagong aing nama hakan sia. Aing neteuli pokona mah. Hakan sia mantong hese sia. Aing mah da. Tuh, kopina euy. Hah? Ayo, rek ngopi teh. Aing mah teu hayang lain hayang kopi, aing mah nafsu ka sia lah. Manggeus yo. Lah kantok aing mah lah pusing. Cing panas nah harcaina heuh. Erek mantung. Nyoba cai. Aduh,
Aing mikir botak ya hulu. Panis meuli kopi nama. Ududna aya ieu ududna. Erek amang erek udud. Kopi. Bom sekalian 3 gelaseun. Astagfirullahaladzim. Mending tinggalkan jak lah ka dieu jeung dewek. Naon kitu jeung manusia dama. Erek mantau heula. Aya musyap. Makna 3 dah. 3. Jak ka dieu mah bener lah. Bila teuing ngagubug cai teh. Parahkeun eueuh duanana nu nyusul eueuh. Kumaha ieu teh? Ah, bau mantog we ku aing kopina ke dieu mah minumna. Bae Mau terus di dia ngopi ge. Alah. Lagi nam. Ya. Wah, si bedul ieu mah dikempesan. Mogok Aduh, deka. Awas ya ke ku aing panggih. Balas dendam aing eta ka hampura kalau dikempesan buat aing. Aduh. Deka. Parah mau puas ban kempesan om ek minta hampura parah di kempesan. Nah hanya masalah naon di kempesan parah mau puas ku si bom parah mau puas Dari ke mana? Ke haji, dari syukuran. kumpaan boga boga kumpaan. Oh bawa tuh kadipan kempes mana tuh tempat di haji syukuran asal tara aya kadangangan di haji teh. Oh kena oh rek jam sabaraha Tas maghrib jam sabaraha oh jam genep siap lah kempes aduh capek jauh ke bengkel deh emang kayak itunya. ke si bom terbalik lah Untuk ditinggalkan ke orang di ditu batur mawa kopi parah ka mantog sama Aing nggak nafsu, udah sebenarnya mah nafsu, nafsu kasih eta nafsu, aing kasih bokir teh lah. Pokoknya mah dek masih kena tuntuk we tuntung dari si bokir. Aing ngomong ke kene jakeun jero hate lah. Pokoknya mah Tadi motorna dikumakeun. kempesan ku aing buanana. Astagfirullahaladzim. Teka jama. Kemana coy? Nyata kaji kita ketawa tahan ku haji. Naon haji? Nyata kieu cek haji teh urang ketawa tahan teh engke penting tas maghrib cek haji urang syukuran urang ngariung di imah haji. Kawas nu heueuh eta haji emang kayak syukuran. Nyata haji teh panen tas panen bening, panen pare terus rempah-rempah kebon. Wah, loba pokoknya namang teh hayang syukuran tas maghrib dibantuan. Eta haji mah kagak geringan syukuran. Moal meureun matak menang urang oge meureun ek ngarayakeun meureun. Ek bagi-bagi meureun anu baduit meureun nama haji teh. Aing jak euy. Kata haji ek bener mah syukuran dek masa kebobolan gitu ge loba duit. Pengun mah bener dek Haji kemarin lagi pinter dua tambah haji pelit biar ku deui. nya. Tapi kita kitu menang mah urang datang bae. Urang mah ini mah ini teh heula nya. We lah heueuh kan bae lah. Ini teh salahnya itas maghrib mah meureunnan. Salse. Tas maghrib urang ka itu ka haji ieu mah. Urang ngadon ngopi di haji. Bejakeun we heuh teh gitu. Siap. Nuhun we nya ya. Siap. Jak euy. Haji cenah. Da eta dek asa teu percaya lamun haji erek nyuguhan gitu dek bangunna teh dah. Wah, muriang atuh kudu susuguh ngejakeun susuguh mah haji mah. Heuh nya. Meureunnan mah hee sapepeting Pingsan kekerepengan kamari karek leungit minyak saparapat oge geus geunyeulung. Aing ge salila gawe di haji buuk buat tepi ka kieu. Paingannya. Anjir. Ngararas. Bagus. Kacoy penting dek asa dilojokeun ku haji. Umum kamari teh nitah cenah. Kadek teh aya geuninganan tukang buah, tukang bulian buah, si bace. Cenah urang ieu ka haji. Urang naon teh urang hadiah syukuran. Nah, pas dewek ka itu teh da usah saha ngawaduh hadena dewek bom henteu penting hadena kasarean teh kasarean aing asa kalojokeun penting ku haji urang mah hadena penting teh inget eta ge nya jam 8 geus bubar meureun gitu
Emang mah ka dieu? Dia dek teh ka imahna. Aya batur eueuh nya. Oh, Balik. nya eta haji berdua. Kun mama dia teh geuningan dek nyata. Amun kira-kira tanggung mah gitu mang tong sok hayang ngayakeun. Ieu lah gitu acara-acara gitu era ku batur. Oh, kitu nyata. Ada mun ngereh di balik kieu mah ieu. Makan tuh jeung duna hapeuna tuh.
Tong bisa dirasa. Ini cukup nak kendaraan Sugan goblok sia mah. Ku aing teh di geuringkeun eta teh. Goblok ari sia. Menang aing ieu teh menang kita tadi. Ku aing di geuringkeun. Ieu teh nu haji goblok lain nu sia. Karena gebukan. Ari sia ngadengeh teh kana ku aing geuringkeun. Anu haji goblok. Tadi dia ngarit serangan bisa salah aku pas eta lo bakene aya tarek garit mah lo padu sampun-sampe atuh teh. Bae haji mah. Ari engko ngomong ge jelema nu budak. Cek aing ieu teh mun anu aing ieu ku aing teh geus diberakan jeung haji na ari sia make dialaan ku sia aing ngadengeh teh ari sia. Aman ieu mah jukut makan bae da loba ieu. Ku aing mah beak. Teu nyambung goblok. Sugan sia mah goblok ku aing kudu diodohkeun jukutna. Nang eta mah menang ala dewek nya Deui deui we atuh. nu aing geus diceran aing teh ngarit aing teh di imah tadi Kita nang ala dewek sugan. Ari sia gua. Goblok sugan. Goblok anjing teh goblok. Goblok. Astagfirullahaladzim mana naon. Anu teh kudu kagalungan di dieu mah si teh kumaha teh wacot teh. Wujudkeun jukut uing. Diwujudkeun Haji korek deui. ajakan ngalak aing kerahkeun diwujudkeun rek dibawa Pusing aing ngadengin ge. ngaruh Ke mana-mana. Iya tuh udah ngalah rek dibawa cek urang teh ngalah emang barengan di dieu. Coba eta. Ngalah barengan loba teh sampe cek teh da menang lak haji meureun suntekeun bae keur mah urusan jeung haji da haji punya keamanan. Nanahawana dia teh kalau gagalungan cician kolot-kolot ting geus aya masuk saling hampura. Haji korek teh ala ajukut kitu pira dibersihan pangorenkeun nanganan. Eta ka dieu. Yo. Pindah hampura. Hampura mah aja ada. Make ngucutkeun jukut urang Oh atuh. da eta teh nu urang jukut teh geus bebeja ka haji. Oh teh nyaho ai urang sugan teh bisa bebeja gitu. Oh hampura teh nya. Oh hampura. Anjing aing dicium geus boker.